wal mutakhallisun ari nu maksa-maksa ikhlas ani riya tina riya idap khawatir riya dina nolak pirang-pirang karenteg riya eta ala arba'i marotib netepan kana opat pirang-pirang martabat. Al ulai nu kahiji eta ayu raddahu nolak jelma kana riya ala syaitoni ka setan payukadzibuhu ngabohongkeun jelma ka setan walayak tasiru jeung teu lalawora jelma alaihi kana yukadzibahu bal yastagilu balik takatungkul jelma bimujaladatihi kana maduan setan wayutilu manjangkeun jelma aljidala kana maduan mau serta setan lidoni karena sangkaan jelma anadalika sanayastagilu eta aslamu leuwih nyalametkeun liqalbi kana hatena man wawari anadalik alat tahqiq netepan kana sanyatana eta nuksonun kakurangan lianau sana jelma eta istagola katungkul jelma an munajatillah tinggal tina munajat ka Allah wa anil khairi jeung tina kaalusan alladzi anu wari ladi eta bisodidihi lalawanan khair wan soropa mengkol jelma ila kita likuto itorik kana merangan begal di jalan wa ta'riz ari eureun ala kita likuto itorik kana merangan begal jalan eta nuksonun kakurangan pisuluki dina ngambah saniatun markaduana eta aya ripa nyaho jelma anal jidala sana maduan wal kitala merangan eta nuksonun kakurangan pisuluki dina ngambah payak tasiru ngaringkes jelma la takdibi kana ngabohongkeun setan wadapi nolak setan walayas tagilu teu katungkul jelma bimujaladati kana maduan setan salisatun markatiluna eta layas tagila teu katungkul jelma bitakdibi kana ngabohongkeun setan aedon nya kitu deui liana dalika sana takdib eta waqfatun eureun wa in qolat sanajan saeutik waqfah bal yakunu balik tabuk ti jelma eta qad qarara nyata netepkeun jelma bi aqdi domirihi dina tekad hatena jelma karohataria kana ngewa naria kadzaba ngabohongkeun jelma asyaiton payastamiru tetep jelma alama netepan kana perkara kana nu bukti jelma eta lintepan dina ma mustasiban bari ngalanggengkeun lil karoha kana ngewa goro mustagilin teu katungkul bitakdib kana ngabohongkeun wala bil muhosamah jeung teu kana maduan arabiatun nomor kaopatna eta yakuna bukti jelma takod alima nyata ngayakinkeun jelma ana syaitona sana setan eta saya sudu bakal hasud setan ka jelma inda jiryani asbabiria dina nalika ngaberjalankeun sabab-sabab riya payakunu bukti jelma eta qad azama nyata ngajam jelma ala nau sana jelma eta mamanaza'a samangsa nyabut non asyaitonu setan zadahu nambahan deui setan ka jelma pima dina perkara huari jelma tapi dina ma minal ikhlas tina ikhlas zadanya nambahan jelma gitu pima dina perkara huari jelma tapi nama minal ikhlas tina ikhlas wal istighol katungkul billahi ku Allah wa ifai sodako nyamarkeun sodako wal ibadah jeung ibadah koidon karena keur li seton ka setan wadhalika rizada eta waridhalik eta aladi anu yagidu ngabendukeun ladi asetona ka setan wayak mau ngahancurkeun ladi ka setan wayujibu netepkeun ieu ladi ya sau kana megatkeun setan wa kunu tahu tegasna pegatna setan talayar jiha sehingga terbalik di setan yurwari wiatkeun anil Fudel bin Ghazwan naon anu sakalakuan eta kila diucapkeun la ka Fudel naon inna pulanan sana pulan eta yad kuruka nyaritakeun pulan ka anjeun qala Fudel
wallahi demi Allah la agidonna yakin mika bendu nyaan kuring man ka jelma amaro nu marentah man ka fulan kila diucapkeun waman ari sae tamaru marentah man ka fulan qala ngadau pudel asetanu eta setan Allahumma ya Allah ipir muga ngampura Gusti lau ka fulan Aila ugi dohon nahu yakin ngabendu kenyaan abdi kasetan bian atau kalan turut abdi Allah ka Allah pe di pulan wa ma'aropa samangsa nyaun naon setan min abdin ti abid hadil adat kana ieu adat kapan nyegah setan anu ti abid hifatan barina sasamaran min ayat hifatan barina sieun min ayazida tina yen nambahan abid biasanatina kalusan abid Qala Ibrahim At-Taimi inna syaiton sana setan eta layanu yakin ngajak setan alabda ka abid ilal babi kana lawang minal ismi tina dosa. Palaya tau teturut abid ka setan wal yuhdis nganyarkeun setan indah dalika dina layutihu khairon kana kahalusan. Paida rohau di mana ningali setan ka abid kadalika nya kitu. Palayutihu tarokau ninggalkeun setan ka abid wakola ngomong setan aedon wakola ngadau setan kola ngadau Ibrahim aedonnya kitu deh idaro aka di mana ningali ka anjeun naon aseton mutarodi dan bari bulak-balik tomia ngarap-ngarap setan pika di anjeun wa idaro aka di mana ningali setan ka anjeun mudawiman bari ngalanggengkeun mutarodi dan teh ragu-ragunya wa idaro aka di mana ningali setan ka anjeun mudawiman bari ngalanggengkeun malaka ngamilik setan wa kolaka jeung ngewa setan ka anjeun doroban yeun salaris al-mahasibi rahimallahu li hadil arba'a masalan kana contoh asana ngaluskeun haris pihi dina misal pakola ngandau haris matalu mari perumpamaan hadil arba'a eta ka arbaatin saperti jelma opat wasadu ngamaksud arba'a majlisan kana hiji tempat minal ilmi wal hadis jeung hadis lian halu supaya menang arba'a bihi ku ilmu faidatan kana faedah wa padlan keunggulan wa hidayatan hidayah wa rusdan pituduh pasadau maksud ka arba'ah ala dalika kana itu majlis sadolun anu sasar mubtadiun nu ahli bidah wa upami kasieun dolun ayaripu kana yen makrifat arba'ah al haqqo kana hak pataqaddama maju ieu si dol ila wahidin ka saurang pamanaon nyegah dol ka wahid soropau mengkolkeun dol ka wahid andalika tina itu majlis wadau ngagero ieu si dol ka wahid ila majlisi dolalin kana tempat sasar pa abamung pang wahid palama aropa samangsa nyaun ieu si dol abahu kana mungpangna si wahid sagolau nungkulkeun ieu dol ka wahid bil mujadalah kumaduan pastagola katungkul wahid mau serta dol liyaruda karena nolak wahid dolalau kana kasasaran dol wari wahid eta yadunu nyang ka wahid anna dalika seristagola eta maslahatun maslahat lau ka wahid wari istagola eta gordu dol pamaksudan nyasarkeun liupawita karena ngalepotkeun ieu dol alaika wahid biqorita akhuri ku ukuran ngahirkeun wahid palama maro samangsa ngaliwat saasani nu kadua alika dol nahu ngalarang ieu dol kasani wastauqafahu sareng nyupri eureun ieu dol kasani pawakopa cicing sani padapa nolak sani pinahri doli dina mencitna nu nyasarkeun ulam yastagil teu katungkul ieu sani bil kital kana merangan wastajala gagancangan sani paparia bunga minhu tisani sadolu nu nyasarkeun biqadri tauqifihi ku ukuran eureunna sani lidapi pikeun norak pihi didol wa maro ngalangkung bae kadol salis nu katilu palam yal tapi teu ngalirik salis ilai kadol ulam yastagil teu katungkul salis bitabi ku nolakna dol wala bikitali teu kumeranganan dol balistamaro balik tetep salis alaman netepan kana perkara kana nu bukti salis paho barugi minuti salis saro jauh nu ngarep-ngarep dol bil kuliah kalian sakabehna
pamaro ngaliwat idol arobia kanu kaopat palam yatawaqqaf teu nunggu ieu robi walam yatawaqqaf teu metukan robi lahu kadol waroda ngamaksud robi ayugi dau kana ngabendukeun robi kadol fazada nambahan robi pi ujlati dina gagancangan robi taroka ninggalkeun robi ataani kana alon-alon bil masina leumpang payusiku hampir kalakuan in adau lamun balik jenu kabeh wa maru ngaliwat nu kabeh li kadol marotan uron balikan sejen eta ayu awida ngabalikeun ieu si dol al jamia kanu sakabehna ila hadal akhir kanu akhir paina sadol eta layu awiduhu teu ngabalikan dol ka akhir hipatan kana sieun min ayas dada kalan nambahan di akhir faidatan kana faidah bisti jaliku gagancangan akhir pain kulta lamun ngucap anjeun faida kana di mana bukti naon seton eta latu manu teu disalametkeun naon nizagotuhu panggangguna setan pahal yajibuna wajib naon atarasulun nalingakeun lahu ka setan qabla hudurihi meme hadirna setan lilari karena ngaraksa minuti setan intidoron kalawan nunggu liwurudi karena datang setan am yajibu atau wajib non atawakul ala Allah liyakuna supaya bukti sallallahu tadapi nolak lahu ka setan o yajibu atau wajib non alistigol katungkul bil ibadah wal goplah nuti setan kuna ngucap kuring italapa itilap saana supi dina jawab ala salah sati aujuhin tepan kana tilu pirang-pirang jalan pada habat ngajalankeun sapurqotun golongan min ahli baso ila anal akuya sen nu kararuat eta qodis tagnau nyata ngalapsugi akuya anil hadri tina ngaraksa minas syaiton di anu sana akuya eta in qotau getol ieu akuya ilallahi madab ka Allah wastagolu katungkul akuya bihubi ku cinta ka Allah pak tajalum nyingkaan ka akuya non asyaiton wa isa ngarasa putus setan minum ti akuya wa nasa mundur ieu setan anum ti akuya kama seperti perkara esat putus ieu setan mindu apa ibadi tinula lemah nanu ibadah pidakwah dina ngajak ilal khomri kana arak wa zina pasorot jadi naon miladud dunya kang ngeunahan dunya indahum mungguh akuya duafanya wa ingkanat sanajan bukti ieu miladud dunya eta mubahatan diunangkeun kal khomri seperti arak wal hinjir babi partadu budalan ieu duafa min hubia tina cinta na milad bil kuliah kalan sakabehna palam yabqa teu tetep li seton ilahim kadu apa non sabilun jalan pala hajata teu aya pangabutuh bim kadu apa ilal hadri kana ngaraksa wadabat ngajalankeun sapurqa minal isam ila anataros sudah senana lingakeun lil hadri kana ngaraksa minuti setan ta inama yatajutan makabutuh li kana tarosud saman jelma qala nu saeutik naon yakinu kayakinan man wana kosok urang naon tawakkulu tawakal naman paman sahabat jalma ekona yakinkeun man bian sakalakuan eta la syarikat anu ngarencangan nilai ka Allah bi tadbiri dina ngurusna Allah pala yahdaru teu mikasieun man garo kalian Allah wa yalamu nyaman ana syaiton eta dalilun hina makhlukun makhluk laisa teu ka setan naon amrun urusan wala yakunu teu bukti ilama kajaban naon perkara rodon ngamaksudkeun nama sallallahu bawari Allah eta dharu nu ngamadorokeun wan napi nu mere manfaat wal arif ay jalma nu nyaho eta yastai ngarasa isin arif minuti Allah ayyahdaro kana yen sieun arif garo kalian Allah pal yakin ari nu yakin bil wahdaniyat eta yugni nyugikeun ieu yakin ka arif anil hadri tina sieun qolat ngandau sarpuqatun golongan minal ilmi labuda misti minal hadri tina sieun minas syaiton wa mari perkara da korundur kana masal bisriun ulama basroh minan alakuya sanu kararuat eta qodis tagno nya tangalapsugi akuya anil hadri tina sieun Walat kosong non kulubu matena akuya an hubi dunya tina cinta dunya bil kuliah sabaina eta parima eta wasilatu seton wasilah setan yakadu hampir setan eta yakunu bukti setan eta gururon nipu. Jadi lambia karena para nabi alaihi salatu wasallam eta lam yataqallasu henteu maksa-maksa ikhlas ambia min waswasi seton tina pangganggu setan wa nazaqatihi sareng tegasna pangganggu setan pakai pakuma yatakhallasu salamat sagorum lian ambia walaisan teu non kulu waswasi setan sanajan sakabe pangganggu setan eta minas syahwat wa hubi dunya cinta dunya bal fi sifatillah baikna sifat Allah wa asma'i jenengan Allah pitasinil bidai jeung ngaluskeun bid'ah wa dolal sasar wa dalika lian tasinil bidah
wala yanju moal salamet sadun minal khotri tina kafaur pihi dina itu pihi di setan walidalika kulantaran idil ambiya alaihim lam yatakhallasu qala ta'ala wa ma arsalna tengutus kami min qablika timame anjeun min rasulin ka utusan wala nabi jeung ka nabi ila tamanna kajaba ngarep-ngarep rasul ila idatamana kajaba di mana ngarep rasul alqone bakeun non aseton pi amniatina pangarep-ngarep rasul payan sahu nyalin sa Allah makana perkara yulkinu nibakeun non aseton sumaya kumu ngahukuman sa Allah ayati kana ayat Allah qala nabi sallallahu inau sana setan eta layu gonu non yakin nutup ya setan ala kolbi kana hate abdi ma'ana setanu sana setan nabi takod aslama nyata Islam setan wala yamuru teu marentah setan ka nabi ila berin kajaba kana kahalusan paman sahabat jelma dona nu nyangka man anastigolo sakatungkulna man bihubillah ta aktsarul loba min istigoli rasul timang katungkul rasul asaril anbiya alaihi wasallam pawar iman eta magrurun ditipu walam yu'minhum walam yu'aminhum henteu nyalametkeun ka ieu walam yu'aminhum teu nyalametkeun ka itu saha walam yu'aminhum jeung teu nyalametkeun ka ieu ambiya naon dalika ieu don min ka di seton tina tareka setan walidalika kulantaran wa yu'aminhum lam yaslam teu salamet min duti setan sa adam wa fil jannah allati anu yari jannah eta darul amni lembur aman surur bungah badan kola sabada ngadawu sallallahu maka ada mawa inada sana setan eta adun musulaka wali jauji ka jeung ka pamajikan anjeun pala ya rujanna kaulah nyaluarkeun nyan setan ka anjeun duaan minal jannah patasuku cilaka anjeun innalaka sapikeun anjeun naon Allah tajua teu lapar anjeun pia di jannah wala taro teu sitaranjang anjeun wa anaka jeung sanyana anjeun eta latan mau teu halabab anjeun pia wala tada teu kapanasan anjeun wa ma'anau serta sana Allah eta lam yanhat teu ngalarang Allah illa an sajaratin wahidatin kajaba tina tangkal nu sahiji wa lako ngalupaskeun Allah lau ka Adam waro adalika satu kangen sajaratin wahidah ma kana perkara dan maksud Adam paida lam yaman di mana teu salamet sanabiun minal anbiya wari nabi tapil jannah daril amni wasada min kadi syaiton pakai pakumaya jujunang li goer kalian nabi non aya mana salamet goer di dari dunya di lembur dunya waya ari dari dunya eta man baul mihan sumberna cocoba wal pitan pita madanul milad tempatna kangenahan wasahwat almani nu dilarang naon sahwat qala Musa sampai mana perkara baro ngartoskeun Allah anu ti Musa ada ari ieu maehanana si Qabil eta min amali syaiton walidalika kulantaran lam ya'man nabi hadaro ngalarang sa Allah minuti setan jami'al halqi kasakabe makhluk hadaro nyingsieunan sa Allah minuti setan jami'al halqi qala Allah ya bani Adam la yubtinan nakum ulamit nanyan kana jenna setan kama seperti perkara aroja ngalakeun setan abawaikum ka indung bapa anjeun minal jannah qala jawajalla inna setan eta yarakum ningali setan karanjeun setan wa qabilu jeung golongan setan min haisulat taronom sakira teu ningali aranjeun ka setan jeung qabilu wal Qur'an ari Qur'an min awali tina awal Qur'an ilahirin bi Qur'an tatadiru nyingsieunan minas setani ku setan pake pakumaya dau ngaku jelma lamna kana salamat pinuti setan wa hadul hadri ari nyokotna kasieun min hasu amaro sakira marentah sallallahu bi kana hadul hadri talayunapi teu nganapikeun hadul hadri al istighola kana katungkul bihubila ku cinta ka Allah fa inna minal hubbi sanatina cinta lau ka Allah naon imtithala amri turut perintah Allah kodamaro ngarentah Allah bil hadri kana ngaraksa minal adu ti musuh kama seperti perkara amaro marentah Allah bil hadri kana ngaraksa minal kufar ti kafir qala ta'ala wal yahudu kudu nyokot mukminin hidrom kana raraksaan mukminin wa aslihatum senjata mukminin qala ta'ala wa iddu ngawiskeun aranjeun laum ka kufar mastatatum samampu aranjeun min kuatin tina kakuatan wan ribatil hori tina nyangcang kuda
Faida lazimakan wa tetep ka anjeun bi amrillah non adu kasieun minal adu ti musuh al kafir wa antari anjeun eta taro ningali anjeun ka adu pabi ayal jamaka kalan tetepkeun ka anjeun non adu kasieun min adui inti musuh ya rokan ningali adu ka anjeun wala taro teu ningali anjeun ka adu eta ola leuwih komo. Walidalika kurantana ola kolang adu Sayyidnu Hairis Soedun nari boboroan taro nu ningali anjeun kana soed wala yarokat ningali soed ka anjeun eta yusiku hampir non antan faro untung anjeun biku soed. Wasoidon aya boboroan yarokan ningali soed ka anjeun wala taro teu ningali ka soed eta yusiku hampir naon ayat faro untung soed bika ku anjeun. Pasaro isara Ibnu Muhairis ila seton pakai pakumaha. Walaisa teu aya tepil goplan duit datil kafir ti musuh kafir illa qatlun kajaba ngabunuh wa wari qatlun eta syahadatun maut said bimalilari jeung eta nganggurkeun kasih mina seton ataru dai ngasong linari walikobu siksa lalimun pilara palaisa lain eta minal istigol tina katungkul bilan non aliron ngabalir amatina perkara hadaro nu nyingseunan sallallahu wa bihi kulantaran qala Ibnu Muhairis yabtulu batal non madu kortisania mazhab purkonu kadua pidoni menyangkaan purkosania anadalika kana sanyana hadru eta qodihun nyacad pitawakulna tawakal pa in akhoda lamun nyokot pa inna ahdat tursi sana nyokotna tameng wasilai senjata wajam al junu ngumpulkeun pasukan wa prol hondak ngagalina logak ngagalina parit eta lam yakdah teu nyacad ieu ahdu pitawakuli rasulna tawakal Rasulullah paeka kumaha yakdau nyacad pitawakuli naon alopusieun mimatina perkara hawapan nyingsinan sallallahu bikum wal hadro jeung ngalarang mimatina perkara amaro marentah Allah bila dikana kasieun minutina mah koda karena nyata netekeun nabi fi kitab tawakul makana perkara yubayinu ngajelaskeun mak golat paman kana kasalahan jelema zaman nu nyangka man anna makna tawakul cenah takul eta anu zuu nyabut anil asbabi tina pirang-pirang sabab bil kuliah sakabehna qalu ta'ala daun Allah taala wa idu nyawiskeun aranjeun lahum pikeun kaum mastato tum samampu aranjeun min kuatin tina kakuatan wa min ribati loli tina nyangsang kuda eta layunak idun teu ngaruag qalu ta'ala imtisalat tawakul kana perintah tawakal wama takoda samangsa nekatkeun non alqalbu anadoro sanu ngamadorotkeun wan nafi'a nu ngamanfaatkeun wal buhi nu ngirupkeun wal mu'min nu ngamautan eta huwa ridor eta Allah taala pakadalika eta nya kitu deui la yunakidu yahdaru ngaraksa jelma setan wa yatakidu nekatkeun jelma anal hadiah sana nundukeun wal mudilan nyesatkeun eta wari hadiah eta Allah wa yaro ningali jelma las baba kana pirang-pirang sabab wasa itol musakhorotan kana pelantaran nu ditalukeun kama saperti perkara kanu nyeraskeun abdi kana nama pitawakul wa dari misal eta mah perkara itaromil kana mah salaris al muhasibi rahimallah wa rimai ta soinu soe aladi anu yasadu nyaksian lau kana sohe naon nurul ilmi cahaya ilmu wa mari perkara qoblahu sameme mah tarohu eta yusbu nyawan ma yakuna kana bukti ma eta min kalamil ubadi tina caritan pirang-pirang abid aladina nyata jelma-jelma lam yagzur anu teu loba non ilmuna ibad waya dununya ka ibad annama sanya perkara ya jamu datang ma'alim ka ibad minal awali tina pirang-pirang tingkap fi bail awqat eta minal istigroki tina kakerem bilai ku Allah yastamiru tetep ma'alad dawam wa huwa ari itu ya dununa eta baidun jauh sumata lapat beda-beda non aril furqala salah satu wajun pan kertu baja fi kaifiyatil hadi dina pertingkah ngaraksa kolang ada usaha kaum Idza adarna di mana ngaraksa ka urang sallallahu taala dua ka musuh palayam bagi teu priyogi naon ayakuna bukti naon seun eta aglabul hingelekeun pikulubina andikri tinimbang ingat ka adu wal hadu jeung ngaraksa minuti adu wa tarsaru nalingakeun lau ka adu paina sana abdi eta engkau panga lamun lali abdi anu ti adu ladotan sakedeung we payusiku hampir adu eta ayuhlikana ngaruksa adu ka urang kolang adu sakom inna dalika sanyana inna dalika sanadzikrihi eta yudi ngadatang kendalik ila khalwil qalbi kana kosong hate an dzikrillah tina eling ka Allah wastigolil hami katungkulna angkeun kuli sakabehna hami bi setan ku setan wa dalika riholul qalbi eta muradu setan nu dimaksud ku setan minati urang bal nastagilu balik takungkul urang bil ibadah wa bi dzikrillah taala walanan saula mopokeun urang asetona wa adu wa tahu maksudna setan wala jata butuh ilari kana minuti setan panajma ngumpulkeun urang bainal amroin atau perkara Paina sanabi eta inasina lamun poho abdi rubama rodo terkadang
datang setan min haisulan atasi betina sakira-kira teu nyangka urang. Wa intajarona lamun ngosongkeun urang lidiki kana inget ka setan kuna bukti abdi eta koh ahmalna ninggalkeun abdi zikrullah kana eling ka Allah. Fal jamu ari ngumpulkeun eta oleh utama. Qala ulamul muhakkikun qala to kasalan salparikoni dua kelompok amal awal nu kaiji eta pakot tajaroda nyata ngawungkulkeun awal lidzikri setan kana inget ka setan wa nasiya po awal zikrullah kana eling ka Allah. Palaya pa teu samar naon golatu kasalahanana ieu awal. Wa inama umirna tani perintah urang bil hardi kana ngaraksa minas setan kaela yasuduna supaya lah nyegah ieu kaela yasuduna supaya lah nyegah setan ka urang anu zikri tina eling pakae pakumana jalu urang ngajadikeun urang zikrau kana inget ka setan aglab sae ngelekeun sakabeh perkara lakulubina kana hate abdi wa yari aglab eta muntadoril adu panungtungan madorotna musuh sumayudi ngadatangkeun naon dalika ieu aglab ila qalbil qalbi kana kosongna teh anurin tina cahaya anuri dikrillah tina cahaya eling ka Allah. Faida qasoda di mana ngamaksud non aseton mislah hadal qalbi kana pantari hate walaisa teu aya tepina qalbi non nuru dikrillah cahaya eling ka Allah wa quwwatul istighol kakuatan katungkul bihi ku zikri payusiku hampir non ayat paro untung setan bihi ku qalbi wala yaqwa teu kuat setan ala dafihi kan ayat paro untung ieu zikro dikerah mana ka setan mana setan ayat para untung setan bihi ku qalbi wala yaqwa teu kuat qalbi ala dapi kana nolak setan palam ya'murna teu marentah Allah ka urang bintiluri setan kana nunggu setan wala idmani dzikri jeung ngalanggengkeun eling ka setan wa amal furqatu salisah napon ari kelompok kadua tapakon sarokat nyata ngarejengan furqatu salisah alula ida jamat di mana kumpul ieu furqatu salisah saliyah fil qalbi dina hate baina zikrillah antara ingat ka Allah wa setan. Kodrima ka ukuran perkara yastagilu katungkul non al qalbu bi zikri setan ku ingat ka setan yan kusu ngurangan ieu zikru ieu qalbu kitu min zikrillah tina eling ka Allah. Qad amaronya tamarentah sallallahu ka kamaluk bi zikri kana eling ka Allah wa nisanima mopokeun perkara adu ngalianan maka Allah. Iblis nyata iblis wa gorilian iblis. Palaku ari kalau bener eta ayal jama tetep sal abdu qalbau kana hatena abid al hadro kana sieun minas setan wa yuqarrir netepkeun abid ala nafsikan dina abid ada wa tau kana ngamusuh setan. Faida taqoda di manakatkeun abid dalika kana hadru wa sodaqo bener ieu abid bihi ku ieu hadru sakana tentrem naon hadru kasieun pihi dina itu qalbi payastagilu katunggul abid bidikrillah wa yaqubu netepkeun abid alaihi karena itu zikri alai kana zikrillah bikulil hima sabahangkeun wala yuhtaru teu dikerentekeun bibalik ku hatena abid non amrus setan urusan setan paino sang abid eta idastaqalan maka tungkul abid bidzalika ku zikrillah bada maripati aduati sabada nganyahokeun ngamusuhna setan sumatoro utiro dikerentekeun nana setunu setan lau ka abid tanabaha hudang abid lahu karena itu lau karena itu setan wa inna tanabu wa inna tanbi nalika inget yastagilu katungkul abid widabli kunolakna setan wal istighol lai katungkul bidzikrillah ta'ala ngamu teu nyegah istighol minat taikodi tina eling inna nazgoti setan nalika mengkolkeun setan bali rajul eta yanamu sare rajul wa rajul eta we pun sieun min ayyafu tahu tina lempot ka rajul naon muhimun angkeuhan kapentingan inda tuluy subuh nalika bijil subuh payul jimun netepkeun ieu si rajul nafsu kana dina rajul ala hadro kana sieun aya namu sare rajul ala ayatanabah kana yen inget rajul pidalikal waqti payatanabah inget rajul pilalina peuting marotin pirang-pirang balikan qobla ini memang mangsana yatanabah lama askana samangsa tentrem lama askana samangsa tentrem ieu saha abid pikolbina hatena abid minahari tina kasieun mano sen abid binaumi kusare tagopilun poho anu tina hari pasti golo katunggul abid bidzikrillah eta kae pagayamna kumanya guys tigol tanbihau kana ingetna abid mislu adal qalbi pantari hate tawari mislu eta ladi anu yakwa kuat ladi ala dapil adui kana nolak musuh ida kana di mana bukti non istigholu katungkulna ieu ladi bi mujarrad dzikrillah eta qad amata nyata ngamaehan istighol minhu
minhu ti abid al hawa kana hawa nafsu hayang ngahirupkeun istigol pihi dina kolbu nural akli kana cahaya akal wal ilmi ilmu wa amato ngilangkeun ieu istigol anu ti abid dul mata syahwat kana poekna syahwat. Pa alul basiro ari waspada eta asaru nyaun alul basiro kulubaum kana atena alul basiro ada watas seton kana ngamusuh setan. Taros sudahu sareng ngintipna setan wal zamuha netepkeun ieu alul basiro hak kana kulub al hado kana kasieun. Sumalam yastagilu tuluy teu katunggul alul basiro bidzikri ku inget ka setan. Bal bidzikrilah balik ta ku eling ka Allah. Wadafau nolak alul basiro bidzikri ku zikir sarol adui kana kagorengan musuh. Wastadou nyupri cacaang ya alul basiro binuri dzikri ku cahaya dikir hatta sorobu sehingga mengkolkeun ya alul basiro khawatiril adui kareteg musuh. Pamisalul qalbi contoh hate tamisalul bi'ri seperti sumur. Urida dimaksud non tatiruah bersina bi'ri minal ma'il qadri tina cai kotor. Lihat tapajaro supaya mancur minatina biri non alma usopi cai bersih. Pal mustagil katungkul birik setan ku ingat ka setan eta qadarokannya taninggalkeun mustagil pihak dina biri almal qadro kana cai kotor. Waladi ari anu jama ngumpulkeun lade baina diki setan antara ingat ka setan wa dikila eta qad nazahnya tanguras. Ieu siladi alma al qadro kana cai kotor min janibin tigigir walakino tapi ladi eta taroko ninggalkeun ladi kana jaria kana mai jarian bari ngocor ilaiha kana biri. Min janibin ahor tigir nu sejen payatulu lila naon ta'abu sulitna ladi wala tajipu teu garing non albiru sumur minal ma'il qadri tina cai kotor. Wal basirun awas paningal hate tawar basir eta ladi anu jala ngajadikeun ladi di mujarril ma'il qadri kana wungkulna cai kotor sadan kana tutup wa malau minuhan ieu basir kana ieu biri bil ma'i sopi ku cai bersih. Paida jadi mendatang non al ma'ul qadru cai kotor dafau nolak ieu basir kana ma'ul qadri bis sukari ku gula wasadi nutup min ghairi kulpatin kalan teu payah wa munatin teu make biaya wa ziyadati ta'abin jeung tambahna ka ta'ab kasulitan babur rusoh fi qasdi dari